Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ayuhal hadirin, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah fatakullah alaikum kutuhun. Puji syukur alhamdulillah kurang sami-sami sasarengan panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala nalangkungan ucapan alhamdulillah terutami orang mensyukuri karena saya sekanten kanikmatan yang diparingkan ku Allah ke orang sadaya terutami nikmat iman, nikmat Islam sampai nikmat sehat alhamdulillah. Hadirin anu sami dipihormat kusyukuri kami dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala kesana Bapak Kubu Desa Cigale oge sakali Bapak Kubu Desa Sukadana beserta rombongan oge Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Lumasuki alhamdulillah inna wa tasdiye para prestia saya di lingkungan urang sadaya dina hari ieu sing kuring ngapunten anu saagina-agina kasadayana terutami kula warga besar sepuh bakal calon pangantin pamengket simkuring atas nami sepuhna bakal calon pangantin istri sakumahaan dinugikan kursana Syekhuna Al-Mukarram Al-Fadil Al-Ali Malalama sebagai wakil sepuh di bakal calon pangantin pamengket anu kahiji salam silaturahimna kusimkuring ditampi lahiriahna hakikatna mudah-mudahan disarengan ku rahmat sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga berkah silaturahmi urang sadaya kapindhik dunya rawahela anu kahiji tadi sakumaha dinugikeun ku persana kasepuhan nyanggakeun pikakeuneun anu wasana Jang Oho ka putri Simkuring anu wasana Neng Nani Nina wanya pisan ditampi ku Simkuring kalayan bade ditikahkeun insyaallah dina waktu sieun eta panginten sakumaha anu parantos disangakeun oke sanes kanten sasandakanana sanes kantenna ku Simkuring ditampi pisan jazakallahu khairu jaza wa jazakumullahu hasanal jaza atuh doana tadi muga-muga wayana tepang jodona pun anak Simkuring ka Jang Oho mudah-mudahan diwuh ku rahmat sang hidayah Allah Subhanahu wa taala sehingga tiasa rumah tangga anu ngagaduan predikat mawadah warohmah aya dina hidayah sareng topek Allah Subhanahu wa taala amin kalayan bendituna mudah-mudahan sing engali paparingan keturunan anu maslahat dunya wa akhirat rupina ibu sakali papa anu sami dimulyakeun ku Allah anu dihormati Simkuring namun Simkuring selaku sepuh bakal calon pangantren istri sekaligus lingkungan oke sekaligus kula warga sadaya kampung Sukamukti hapunten rupina Simkuring teu tiasa nyayogikeun sakumaha mistina kawajiban pribumi kan janten tamu terutama dina hal sanes kanten kamu calikna geudah punten anu saagengna sanes teu hoyong sanes teu emut sanes teu emut kana rasa kawajiban kana ngahormat tamu namun ku hayu pisan panginten dibatasi ku kemampuan Simkuring ku hayu pisan geura tawakuf sakali di anu saagengna billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.